Bismillahirrahmanirrahim. Orang lajengkeun hanca pangaosan tapi ya obrolan mudah-mudahan aya sasieun sabenyeureun nu tiasa kuanang diterapkeun kunapi dilenyepan kangge bahan renungan bahan tafakur. Paribu sadayana ieu teh masih keneh dina momen-momen muludan mata nu dicanak bahasana teh ya seputar akidah nabawiyah kitu abdi dalam rangka mengenal sosok Nabi Muhammad. Magi mengenal Nabi Muhammad ieu kaitanana sareng masalah tauhid, masalah akidah bukan sebatas kenalna urang saperti idola-idola anu ayeuna aya kitu. Kenalna ka Nabi sanes saperti meunangna urang kenal ka presiden ka pejabat. Tapi urang kenal ka Nabi ieu masalah akidah. Aya akidah teh marupikeun pokok dina agama urang. Usuluddin disebatna teh. Jadi memeh kenal kana naon salaresna kana ilmu naon pokok heula ieu nu kedah dipelajari. Ya di antawisna ku murang kalih urang kedah teu acan mempelajari hal-hal anu sanes teh pelajaran-pelajaran dasar agama teh kedah tos kacangkem leres-leres gitu. Komo sakedah nama barudak teh belajar dengan saukur dikenalkeun ilmuna, tapi kedah didorong mempelajari cara-cara belajar kadituna supaya berkembang sendiri dan barudak teh mempunyai rasa membutuhkan kana ilmu teh gitu. Zaman ayeuna eta nu tos teu aya di siswa teh. Jadi kana belajar teh nganggap beban, terus kumaha guru. Kreativitas teh teu aya di peserta didik ayeuna teh. Ku abdi di Bandung dan memang setiap dari tahun ke tahun teh memang terjadi penurunan teh aya. Kualitas peserta didik gitu. Kreativitasna gitu. Mawi jalmi zaman ayeuna secara kemajuan zaman memang teknologi canggih. Sagala mudah didapat, mudah diraih. Tapi masalah keimanan dan keilmuan, masalah keyakinan utamina menurun. Seseueurna ayeuna mah ilmuna teh ngan seukur jadi data-data. Komo da nu nuntut ilmu ayeuna samemeh nuntut ilmu teh geus kagoda ku iming-iming urusan duniawi. Sakola teh hayang gawe kitu enak. Jadi milarian ilmu di mana kudu jelas naon ke kadituna teh bakal jadi naon pagaweana naon. Padahal masalah duniawi, masalah nya urusan ke nasib ka hareupna eta mah mangrupikeun hikmah, efek samping tina ilmu anu aya. Sehingga keilmuanna teh benten nu disebatna orang berilmu zaman kapungkur sareng ayeuna. Zaman kapungkur mah da memang milarian ilmuna teh teu aya tungtutan duniawi. Kapungkur Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali, Ibnu Sina, para pendahulu istuning milarian ilmuna teh bener-bener terjun atau dari lubuk hati nu terdalam karena Allah gitu. Teu aya embel-embelna naon, sehingga ternyata karyana luar biasa. Bisa menemukan ilmu-ilmu baru. Tapi zaman ayeuna memeh milarian ilmu geus kabongroy ku iming-iming urusan dunia. Eta sehingga nilainya teh beda. Gitu otak terus nambahan tapi karya teu aya bu di budak ayeuna teh. Jarang para penulis gitunya. Terus jarang orang-orang nu punya karya dina bidang keilmuan. Ayeuna mah milarian ilmu kuliah atau naon we lah ujung-ujungna teh pasti nu ditanyakeun teh gawe. Jeung deui seolah-olah jadi beban. Lamun geus lulus kuliah can meunang gawe tata wirangna teh ka bina-bina. Jadi saresna mah lamun dikembalikeun kana naon para ulama salaf kapungkur perkara urusan dunia eta perkara efek tina ilmu anu didapatkeun karena lillahi ta'ala. Zaman ayeuna mah nah janu dipelajarinana pelajaran agama pasti tung-tungna teh karena hayang pagawean. Sugan we cenah kuliah ya jurusan ahwalus sahsiah. Sugan we cenah gawe di KUA gitu cenah tuh. PAI cenah ieu pelajaran agama Islamatnya sugan we cenah jadi guru agama minimal guru SD sasakeun kitu. Sanes awon ngan secara sejarah urang ninggal ilmu teh perkara anu memang kedah dicari karena Allah.
ulah karena embel-embel anu kitu mungkin ke hasilnya bakal benten. Nah iya mah pembuka serta acan kan hancak gitu. Para ibu sadayana dina ulasan-ulasan anu kamari terakhir urang teh ngajelaskeun di antawisna perkara-perkara anu wajib berkaitan sareng akidah nabawiyah. Di antawisna teh urang kedah nekankeun bahwa Nabi Muhammad sebagai rahmatan lil alamin, terus Nabi Muhammad sebagai pangsae-saena pangabdolna makhluk, terus nu katilu nyaeta Nabi Muhammad generasi-generasi anu pangsaena teh nyaeta generasi Nabi teras ka para sahabat teras ka para tabiin. Eta teh perkara anu kedah kurang ditekadkeun sebagai penyempurna tina akidah nabawiyah urang. Gitu. Noi dina momen muludan ieu momen Rabiul Awal urang jadikeun salah satu bukti kecintaan urang kumulai mengenal perkara-perkara anu wajib anu berkaitan sareng akidah nabawiyah. Terakhir pisan mah kamari teh Abdulul Qurun pangsae-saena generasi teh ya. Generasi teh nyaeta generasi Nabi. Gitu para sahabat, tabiin. Jadi sebagai penutup tina ulasan kamari kieu tuh. Ma min amin au ma min yaumin ila waladi ba'dahu syarun minhu. Ternyata memang aya garis ti nabina, Bu. Teu pati-pati hiji tahun berlalu atau hiji poe berlalu kajaba kecuali sabadana teh terjadi penurunan leuwih goreng cenah Bu daripada sebelumna dina masalah keilmuan agama dan keyakinan. Secara teknologi mah wah terus berkembang gimana. Teras dari perkara anu wajib teh ittiba'u salafi sholih, Bu. Salajengna nu wajib teh urang ittiba'u salafi sholih. Nyaeta turut tumut patuh kana jalan-jalan orang-orang soleh kapungkur. Iya. Fi aqwalihim wa afmalihim dina cariosanana sareng dina padamelanana. Gitu. Wa fi ma ta'awalu jeung dina pemikiranana batinan wa dohiron. Dohirna jeung batina. Saha tuh sabenerna para salafus sholih teh. Pokona mah orang-orang soleh sabada nabi, sabada generasi nabi khususna eta. Berarti saterusna nabi teh kan kepemimpinan umat Islam teh disanggakeun ka ulama sahabat nu disebat khulafaur rasyidin anu opat teh ya bunya. Nyata Abu Bakar, Umar, Utsman sareng Ali. Ieu sahabat anu istimewa. Selain ti sahabat sadaina berkaitan secara status karena perkawinan gitu. Abu Bakar selain sahabat oge mertua Kangjeng Nabi. Nya kitu deui Sayyidina Umar. Umar oge mertua Kangjeng Nabi oge sahabat. Sayyidina Utsman oge sami. Minantu sanes mitoha. Jadi Rasulullah teh gaduh minantu di antawisna Sayyidina Utsman. Sayyidina Ali ge sami minantuna. Gitu. Ari Sayyidina Ali mah nikah ka putri na nyata Siti Fatimah putri Nabi. Jadi minantu. Ari Utsman mah ka putri Nabi namina teh Zainab. Ari ka Abu Bakar mah Nabi teh minantu Abu Bakar nikah ka putri Abu Bakar namina teh Hafsah. Gitu. Sanes Hafsah. Aisyah, upami Hafsah mah Umar. Nah, Aisyah mah Umar. Jadi selain sahabat, oge ternyata gaduh ikatan. Nu mawi caket pisan sareng nu opat eta mah. Gitu. Muhun mertua Kangjeng Nabi. Sayyidina Nabi teh nikah ka putrana Sayyidina Umar namina teh Hafsah. Siti Hafsah teh kacaritakeun dina riwayat istri anu secara fisik kirang beruntung. Kirang beruntung teh secara rupa sehingga dijarauhan, ditebihan ku para pemegat. Gitu. Jadi upami ceuk bahasa gaul ayeuna mah jomlo gitulah. Parawan tua gitulah cek bahasa coagna mah gitu. Tah tinggal kana kondisi gitu, hate Nabi terenyuh kan gitu.
Sementara bakal aya potensi Islam bakal langkung naon tersebar, terus hubungan persahabatan bakal langkung raket demi kemajuan Islam, entos teu seueur saur ditikah ku Kangjeng Rasul. Itu istri anu salami ieu dijauhan ku para pemuda, ku Nabi dicaketan dinikah ku Kangjeng Nabi. Eta memang nikahna Nabi sanes semata-mata karena untuk nafsu teu aya, tapi demi perjuangan Islam. Sehingga ya sahabat anu opat mah paling caket, paling spesial ka Kangjeng Nabi gitu. Selain sahabatnya aya ikatan tina perkawinan putra-putrina gitu. Eta dituturkeun bahkan nu disebat ahli sunnah wal jamaah teh para ulama sepakat merujukna kadinya Bu. Aya kan di urang aya istilah ahli sunnah wal jamaah. Ari sunnah teh sunnah Nabi, ari jamaah teh kumpulan. Jadi urang anu turut kana sunnah Nabi jeung kana kumpulan. Tah kumpulan eta teh kumpulan anu mana? Para ulama mayoritas sepakat nu dimaksud jamaah teh khulafaur rasyidin teh anu opat. Jadi ahli sunnah wal jamaah teh sanes NU, ahli sunnah wal jamaah sanes Muhammadiyah atanapi persis. Tapi bade naon wae organisasina ahli sunnah wal jamaah pokoknya setiap orang anu turut ka Rasul sareng ka opat sahabat nu tadi. Eta nu disebut ahli sunnah wal jamaah. Matak ulah paribasa urang mah da ahli sunnah wal jamaah. Itu kepada beda organisasi disebut sanes ahli sunnah wal jamaah eta loba. Gitu. Hanya karena berbeda organisasi nyebatkeun urang mah da ahli sunnah wal jamaah gitu. Ari itu henteu ahli sunnah wal jamaah tah eta loba. Ari Wahabi teh eta awalna tina seorang ulama namanya teh Muhammad Abduh Wahab Abduh. Ayalah kunam namanya teh Abduh. Biar berhilap deui. Eta teh memang pusatna pencarian ilmuna di ditu di Madinah, di Mekah. Anjeunna janten ahli fikih, akrab sareng nyandak kana madhab Imam Malik. Jadi pencarian dina teh secara teks. Jadi jarang dina pola pikirna jarang menggunakan pikiran, maksudna teh logika, tapi kebanyakan karena teks. Hadis Quran, jarang berpikir secara luas gitu. Jadi memang kudu tekstual. Lamun teu aya dina tulisanana kieu teu meunang. Lamun teu dina Al-Qur'anna teu meunang. Saya dina hadisna teu meunang. Nah, sehingga seolah-olah keras gitu tadina pemikiranna teh. Tah Wahabi eta teh ulama-ulama eta teh nyobat sareng tipayun naon Ibnu Saud. Ibnu Saud teh ya penguasa anu dahulu menguasai Arab eta. Kan asal nama teu aya negara Arab Saudi. Kawit nama negara tanah Hijaz. Acan janten negara. Tak begitu dirubut eta tanah Hijaz dikuasai ku Ibnu Saud berubah jadi sebuah negara. Terus kulantaran nyobat sareng tadi teh Abdul Wahab teh ulama ieu maka dijadikan madhab resmi di negara eta. Sehingga ayeuna terkenal teh Arab Saudi. Saudi teh nami jalmi eta teh. Arab Saudi teh Arabna Ibnu Saudi. Ibnu Saudi anu dulu menaklukkan tanah Hijaz, ngarabut tanah Hijaz. Nyobat sareng Wahab ulama hanya disebutna teh jadi we madhab resmi di tanah Arab sehingga pemikiranna kitu sehingga ayeuna benten lah di urang aya nu kuliahna ka Arab atau ka Madinah atau ka Mekah wih ka dieu bakal benten Bu sanes benten secara akidah tapi benten secara fikih cabang-cabang fikih jadi lamun di urang ayeuna sok marhaba sok tahlilan sok sholawatan sok we geula kuliahkeun ka ditu ka Mekah atau ka Madinah wih bakal benten moal sabab memang benten cara pengambilan fikihna kecuali upami ka Mesir mah enggak moal benten moal benten ka Mesir margi Mesir mah basicna Imam Syafi'i ari di Mekah teh di Madinah sareng Mekah ieu basic pemikiranna ulama pemimpinna teh Imam Maliki Bu Imam Maliki mah nyata tadi tiap cara berpikirnya teh Quran hadis jadi porsi berpikir logikana kira gitu ari urang mah Imam Syafi'i ngagem teh termasuk ieu nu nyerat kitab ieu namina teh Amin Al-Qurdi nyandakna kana madhab Imam Syafi'i
Imam Syafi'i mah penghubung di antara madhab anu opat. Sadena nyambung. Besok orang ngemut-ngemut. Aya madhab Hanafi, madhab Syafi'i, madhab Hambali, sarang Maliki. Dan umpang sepuhna orang runutkeun tina yuswana hiji Hanafi, teras Imam Maliki, Imam Syafi'i, sarang Imam Hambali. Tah sadayana ku Imam Syafi'i mah nu tilu eta nyambung kaguruan, kapiguru gitu. Imam Syafi'i kantos berguru ka Imam Maliki. Dugikeun ka Imam Maliki ngantunkeun gitu. Tah tidinya teh Imam Syafi'i mengembara deui ka mana? Ka Basroh, nama Irak. Irak teh atuh negara nu mana? Nah, maksudna teh anu di dinya teh pusatna madhab Imam Hanafi. Hanafi teh di daerah eta Irak ayeuna mah gitu. Tah Imam Syafi'i mah ka Imam Maliki kantos. Terus ka Imam Hanafi kantos di Basro. Sanaos Imam Hanafina tos teu aya, tapi aya murid-muridna, penerusna. Di antawisna teh Ibnu Syaibah talabat mah teh. Ibnu Syaibah berguru teh kadinya teh ka Ibnu Syaibah teh muridna Imam Hanafi gitu. Tidinya Imam Syafi'i lantaran terpandang ulama anu hebat dina penguasaan fikihna sampai bisa menciptakan ilmu anu baru nyaeta disebutna teh ilmu usul fikih, ngadamel kaidah-kaidah fikih seueur karyana teh Bu. Sehingga fikih teh jadi mudah dipahami karena jasa Imam Syafi'i. Aya seorang ulama anu berguru ka Imam Syafi'i namana Ahmad bin Hambal. Tah Imam Hambali teh murid Imam Syafi'i. Jadi parebu sadayana ti luhurna mah nyararambung, teu aya percekcokan. Akur runut sauyunan. Nah bet kadienakeun jadi beda saeutik jadi rariweuh. Rariweuh Bu. Hanya kana batu resep tahlil ieu henteu jadi weh masalah gede. Gitu. Hanya karena itu dina salatna sok dikieu-kieu nu hiji tara jadi silih omongkeun, nyebutkeun beda paham, nyebutkeun geus lain sunnah wal jamaah deui. Pan ieu nu jadi masalah. Gitu. Hanya karena perbedaan anu saurang mah pake subhanallah wa bihamdihi, anu saurang mah henteu pake wa bihamdihi. Urang mah ngangge subhanallah wa bihamdihi. Pan nu saurang deui mah kulantaran embung eleh subhanallah tanpa wa bihamdihi sakitu. Aya nu kitu. Jadi para ibu sadayana di luhurna mah lamun urang ninggal kana sejarah insyaallah bakal lebih bijak. Tah ayeuna anu kararitu teh nu baru mengenal Islam, baru belajar agama kulantaran kurang maca kana sejarah jeung deui semangat ieuna yeuh keur meujeunna gitu. Semangat belajarna keur meujeunna tapi henteu apal kana sejarah sehingga kabatur mudah ngajelek-jelekeun, mudah ngagoreng. Mantap belajar tina sejarah orang bakal lebih bijaksana. Umawi geuning aya bahasa jas merah. Jangan sekali-sekali melupakan sejarah cenah geuning kitu. Jadi lamun urang belajar hiji bidang ilmu, pelajari sejarah eta ilmu teh, maka orang bakal lebih tahu, bijaksana. Ayeuna belajar matematika misalkan. Pelajari sejarah matematika teh. Dan ternyata ketika dibuka seueur pisan ulama Islam anu justru penemu matematika. Di antawisna penemu ibu angka 0 dina matematika dina angka nu sok urang ditulis penemu angka 0 eta teh umat Islam ulama hafal Al-Qur'an hafal hadis. Namina teh Khwarizmi Al-Khwarizmi terkenalna teh. 0 teh dina bahasa Arab dina bahasa Inggris namana teh zero kan kitu Ibu. Zero teh ternyata diambil tina bahasa Arab hartos awal nama Siprun. Nah, kulantaran kuletah Inggris, kuletah Barat tina Siprun jadi zero. Jadi lamun ieu mah dicuk-cuk sejarah, Islam teh beunghar jeung sangat pinter Bu, memberikan sumbangan pengetahuan umum teh. Kedokteran geura sok lamun dilacak ka luhur mah. Bapak kedokteran teh da ulama atuh, umur 10 tahun hafal Al-Qur'an. Umur 16 tahun terus dipercaya jadi dokter lamun ayeuna mah, dokter kerajaan dinasti pemimpin umat Islam sadunia. Saha Ibnu Sina teh ya. Tah ayeuna zaman ayeuna teh teu aya
pembelajar peserta didik di tingkatan mana we anu gaduh semangat seperti kan orang-orang dahulu. Naon sababna? Tadi teh Bu, sebelum mencari ilmu tes kabongroy ku iming-iming pagawean jeung urusan dunia lain. Gitu. Ayeuna mah kitu. Sehingga teu katinggal kitu cahaya ilmuna. Makana lamun abdi mah sok ngabahasakeun mun keur ngajar teh generasi mandul, Bu. Generasi mandul teh nya mandul karya gitu. Sakola teh kur ungkag ingki saminggu teh menipu. Gitu ini gitu. Gitu. Ieu mah teu nyaritakeun batur, ieu mah urang-urang we sami-sami gitu. Ieu mah otokritik gitu namina. Tapi teu aya nu dihasilkeun. Gitu. Mawi ieu mah ada pemerintah ya, anggota DPR oge nu nyalonkeun kada betul-betul ngarumuskeun gitu. Sistem pendidikan anu orientasina teh kana karya sanes kana pagawean gitu. Kana karya gitu. Ieu mah sakola teh ayo cenah lah supaya orang jadi juara poli misalkan gitu. Cukup we ku kitu. Ayo asana orang supaya jadi juara main bal, juara baca puisi, juara naon. Lah kadana mah ya didorong supaya produktif gitulah. Bisa nyieun karya tulis gitu yeuna teh anu bermanfaat atau bikin peluang-peluang baru, usaha-usaha baru gitu ya. Supaya memberikan solusi karena permasalahan umat manusia teh. Eta anu salah ayeuna teh. Sejak awal geus mulai dimasuki ku pikiran-pikiran duniawi teh ya. Gitu. Saya eta panginten para ibu membukanya gitu. Salajengna ya anu wajib deui di antawisna teh naon? Wa ma yajibu intiqadu ana imatadin kulluhum udulun wa man qala da wahidan minhum najatu. Bahkan kalau beteun kana akidah urang nu wajib kudang ditekadkeun. Aimatuddin tanu opat tadi Bu, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Sanu sadayana teh nyambung silsilah keguruan teh. Ieu teh perkara anu wajib kurang ditekadkeun maranehana aranjeuna nyaeta adil. Kurang kedah ditekadkeun anjeunna teh adil. Jalmi anu adil karena ilmuna anu sangat luas. Lamun urang ragu kana keadilan aranjeuna aya nu kirang sampurna gitu dina kayakinan urang. Lamun urang tumut ka salah sahiji maka naja insyaallah urang bakal salamet. Jadi ari bermadhab teh atuh urang teh wajib henteu lamun ninggal ka dieu mah wajib Bu. Sabab urang atuh urang rek nepi kumaha kitu ka Rasul lamun teu melalui ulama. Urang-urang jumeneng zaman ayeuna henteu tepang sareng Rasul gitu. Sehingga teu aya di jalan iwal teh urang muntang nyuksruk kana jalur-jalur ulama. Sehingga wajib we hukumna. Gitu. Sabab urang sanes hirup di zaman Nabi, rek kumaha urang nepi ka Nabi lamun urang henteu nempelkeun diri, henteu nyambungkeun diri ka para ulama. Gitu. Ulama anu disebat aimatidin teh nyaeta anu opat teh ya. Imam madhab anu opat teh ya. Gitu. Imam madhab anu opat ieu teh Bu dina masalah fikih. Dina fikih hungkul. Engke aya deui dina ilmu anu sanes. Lamun dina anu fikih nya ieu nu opat teh ieu. Lamun aya deui dina sebatna teh usuluddin. Gitu. Aya ulama-ulama anu kurang kedah dituturkeun hukumna wajib anu anjeunna terjun atanapi naon memperdalam jeung jadi pimpinan dina bab usuluddin atawa dina bab akidah. Nyata di antawisna Imam Kal Asy'ari, Imam Asy'ari wal Maturidi. Eta Bu. Gitu. Jadi aya imamna Imam Asy'ari wal Maturidi. Imam Asy'ari wal Maturidi teh di antawisna anu nyusun kana bag-bagan aqaidah iman teh anu eta anu 50 teh ya. 20 anu wajib di Allah, 20 anu wajib di Rasul. Nya di mustahil di Allah. 20 anu wajib di Allah, 20 anu mustahil di Allah, hiji anu wenang di Allah. 4 anu wajib di Rasul, 4 anu mustahil di Rasul, hiji anu jaiz di Rasul. Tadi 20 hiji sareng salapan jumlahna jadi 40 hiji sareng salapan jadi 50. Tak eta teh disusun ku dua ulama ieu. Imam Asy'ari sareng Al-Maturidi.
Jadi jelas lamun urang mempelajari ieu nyambung ka Rasul. Sehingga belajar agama teu tiasa belajar agama tina internet, Bro. Dan eta fenomena anu ayeuna urang terjadi. Seueur jalma anu nganggap enteng kana agama nyebatkeun belajar agama cenah, iya saya belajar agama dari Google, dari YouTube cenah. Sehingga gelarna ge sarjana Google gitu. Sarjana YouTube. Di situ teh berani menyampaikan kanu sanes ka umat. Suatu ketika kalau dicoba terpeleset berbicara gitu. Akhirnya udah dicampakan ku umat gitu. Eta terjadi kamari pan gitu. Gitu. Kamari geuningan ieu mah sanes urang bade gibah, ieu mah pelajaran kangge urang. Ustaz Epi Effendi lah gitu. Epi Effendi anu ceramahna sok ngangge kupluk atawa ngangge geuningan. Gitu nya gitu. Gitu. Anjeunna mengakui belajar agama ya dari YouTube, dari Google internet. Gitu. Akhirnya kalau dibuat kata ya non terpeleset ngomong gitu tinggal mudah-mudahan ya takdir terbaik gitu khususnya ke anjeunna gitu umumna ke urang sadayan mawe nya minimal ka pesantrenkeun sabab lamun dicuk-cruk ka pesantren eta teh pasti bakal nyambung ajengan ieu mah pesantrenna ti ditu ajengan ieu mah pesantrenna ti ditu ujung-ujungna kita bakal kapendak bos sakemana teh pesantren-pesantren anu aya di Sunda bahkan umumna di Indonesia bakal ngidupna teh ka Jawa teh mungkin di daerah Jawa di Jawa kan dulu umat Islam atau napi ulama-ulama anu nyanak agama Islam teh ya ka Jawa heula kena di Jawa teh bakal nyambung ka ditu ka Timur Tengah ka Yaman di Yaman teh tempat turunan Rasul lamun belajar ka pesantren mah insyaallah nyambung dina urang teu terang secara rinci kayak gitu anu ka tilu i'tanu wa qismun i'tanu bitathirin nupus tanu ka tilu mah ibu ulama-ulama anu bergerakna teh pimpinan-pimpinan dina bidang pembersihan diri sareng naon pembersih pembasmi penyakit-penyakit hati nu disebat ilmuna teh ilmu tasawuf teh nah lamun tadi mah Imam Syafi'i ilmu fikih lamun tadi Imam Asy'ari sareng Maturidi ilmu tauhid ilmu akidah lamun ieu nu terakhir ilmu tasawuf termasuk anu kurang dihanca setiap pangaosan mingon sasihan teh nyaeta Al-Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari salah sawiosna nu kurang dihanca dipelajari cara ngaleungitkeun penyakit hate ngatur diri hawa nafsu gitu miceun ujub lah nu kararitu perkara-perkara pikeun ngabebenah hate gitu tah ku ilmu tasawuf gitu. Penting dipelajari sangat penting gitu da naon margina Allah kan terus ngadauhkeun yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim bakal aya dinten di mana moal deui mangpaat harta moal manfaat anak moal manfaat ilaman atallaha biqalbin salim kajaba jalma-jalma anu datang ka Allah kalayan hate anu murni ngabersihan hate eta teh beunang ku ilmu tasawuf teh Airi dauhan Allah inna sam'a wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu mas'ula saestuna pangdangu paninggal hate sadayana masing-masingna eta teh bakal dipenta pertanggungjawabanana satu ulama-ulamana dina ilmu tasawuf seueur diantawisna Abi Yazid Al-Bustami, Junaidi Al-Baghdadi, Imam Ghazali geuningan sok terkenal Imam Ghazali aya karyana teh Ihya Ulumuddin diantawisna atanapi saha deui nu paling masyhur teh di urang Syekh Abdul Qadir Jailani tah urang sok geuningan sok aya tawasul hadarah gitu ka ulama anjeunna Syekh Abdul Qadir Jailani
Eta jadi pimpinan ulama barisan ulama anu mencetuskan atau napi menyebarkan ilmu-ilmu tasawuf. Salajengna aya kana kedik deui lah. Ya. Perkara anu wajib anu berkaitan sareng akidah para ibu sadayana. Allah Ta'ala qad ammama risalatahu sallallahu alaihi wasallam fi zamani wal makan fa arsalahu ila jami'il mukallafin. Urang kedah nekankeun bahwa Allah teh ngumuman atanapi nyebarkeun kana risalah nabi teh fi zamani wal makan dina setiap zaman setiap makan. Maka Allah atau Nabi Muhammad diutus pikeun sadayana mukallaf setiap zaman, setiap tempat sadayana kakeunan ku risalah nabi, baik golongan jin atau golongan manusia gitu. Jadi salarasna sateuacan Nabi Adam ge gitu. Risalah nabi, kenabian nabi pantos aya beritana. Maksudna kan Nabi Nur Nabi Muhammad parantos aya sateuacan Nabi Adam diciptakeun teh. Geningan dina riwayat ya maharna Nabi Adam ge nikah ka Siti Hawa pan ku sholawat ka Kangjeng Nabi samantawis nabina teu acan lahir. Jadi ti lalakon Nabi Adam keneh risalah Nabi Muhammad tos aya. Sehingga risalah Nabi Muhammad dipasihkeun teh kasadayana makhluk ti awal zaman dugikeun ka akhir zaman di setiap tempat. Jadi Nabi ngan sanaos Nabi gitu. Aman dumukna di Mekah, di tanah Arab, tari salah nama keuna ka sadayana, ka orang Amerika, ka orang Irlandia, sadayana keuna. Salam dunia pokona mah. Eta kakeunan ku risalah Nabi. Dan Nabi ge kapungkur dina penyebaran Islam, di antawisna kan carana teh ngirim heula serat undangan masuk Islam ka sadayana raja-raja di dunia. Gitu. Memang sadayana kaulem gitu keur lebet Islam teh ngan aya anu naon kana Islam lebet aya anu henteu. Di sadayana henteu pedah Nabi dilahirkeun di kota Mekah terus sakuribek Mekah atau Arab bungkul henteu. Tapi kasadayana bahkan numutkeun kaul anu soleh anu soheh gitu nya wal asahu annahu sallallahu alaihi wasallam mursalun ilal malaikah. Menurut kaul anu soheh mah bahkan Nabi oge diutus ka para malaikat. Malaikat ge kakeunaan ku risalah Nabi. Menumutkeun kaul anu sohe. Sehingga Nabi nya sadayana kakeunaan ku risalah Nabi. Gitu. Ai pepohonan kumaha jeung tumbuh-tumbuhan sadayana benda naon oge kakeunaan ku risalah Nabi mengakui kana kerasulan Nabi Muhammad. Moe diantawis mukjizatna geuningan tasbihul hasa teh ya. Nyata bertasbihna tumbuh-tumbuhan, batu-batuan ketika Nabi berjalan. Sebab mengakui karena kenabian. Termasuk sateuacan janten Nabi. Aya sebuah keajaiban sateuacan Nabi diutus janten Rasul, sateuacan Nabi diangkat janten Nabi. Nyata diantawisna awan anu selalu menaungi Nabi. Tah, upami keajaiban kitu, khawariqul adat enteupna ka calon Nabi disebatna sanes mukjizat. Tapi naon Bu? Disebatna teh irhas. Irhas namina. Irhas namina teh ka calon nabi mah gitu. Jadi khawariqul adat anu enteup ka calon nabi namina irhas. Sanes mukjizat sabab teu acan janten nabi. Gitu. Naon irhasna Kangjeng Nabi teh? Awan teh menaungi Kangjeng Nabi Muhammad. Terutami dina waktos Nabi Muhammad bisnis teh gitu. Ka mana? Wah, selintas negara gitu. Ka Habsi gitu diantawisna teh. Tah gitu panginten para ibu sadayana ada waktu 400 tabuh 5 langkung mudah-mudahan aya manfaatna.